Sok Jang Bayu, kurang hormatkan helanya. Ayo ah, kurang hormatkan sewa lewatnya. Kurang sayakan, kehaturkan kaki ahli waris keluarga besar. Umah aja sekeluarga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios kasadayana. Acan karek oge ngahormat. Ku karek ge hormat. Sugateh. Acan meunang duit tong wakan ingus. Sugateh nutupkeun acara. Lain nutupkeun acara mah tina organ atraksi mah acan. Oh gitu. Rek nyalawe rek itu. Nyao tanyakeun. Tapi insyaallah lah, tuh mimi kuwuna ge masih ngajeng teh aya. Percantan ka mimi kuwu mah deh. Tong percantan ka mimi kuwu musyrik sia teh. Aya percantan maksudna mimi. Keluarga besar Bapak Ir, alhamdulillah. Keluarga guyuk. Nya. Terus ngerti ya. Terus ngerti ya. Tuh si palewat tapi ke langsung hayang nanjer. Langsung orang tanjer ke monggo. Terima satu persembahan pembukaan barang Citra Yujaya. Persembahan. Geser salit, neng pit, bade bus. Uai, Allah, tawa. Juga teh telepon. Keke. Tarumpa. Hei, anu nyawer mah atos bae. Pahajat mah eueuh. Tapi watasi mah dalim dulurna can halawer. Eta teh dulurna. Mun dia kebangetan. Eka dinya teh cek nu boga hajat mah mamang. Oh, eta teh. Nage maneh nyahoan. Hah? Ulah mamang uas ya teh. Uas cek wing oge uas jeung mamang.
Ada tadi Mamang sih teh. Mamang ke kanu sejen. Oh gitu. Mang Dalim oke teh era. Cek sahabat asli. Oh parwek. Berarti orang ngomprung kendai. Shok tanjir kendai si boleh batna. Rawah. Wah. Bayaran di panggung lagi. Simpen HP nahala tekaci nok nitip. Hei gandeng jadi can lunas. Bodoh teh kacirin nang anjuk. Hei ulah salah nyebak sih teh. Ambe tereh turun. Woi sendiri gendang nak kemana? U gendangan. Orang dia mah geus teu asing. Aina bagian atuh si manuk. Eh si manuk tah sebit. Nah bodol. Gantian. Nona. Ditarik. Gantian. Hei lain ngedok nah surik. Eh. Eta na ditarik na gantian lain kuing aina masuk. Eh suka teh gantian sarena. Dicampah heula diraba-raba. Geus. Lain maksudna ti ditu. Di luhur ka handap ti mimiti irung wulu ka ditu. Jadi uing teh kudu dicampah diraba. Belajar di Fakultas Kedokteran Seni Sunda. Iya. Kan nana. Laki latah. Lamun teu latah aing teu payu sia. Gawat magrib panten.
kumaha? Dicaba, diraba dulu. Enggus, irungna pesek. Didolokon tadinya. Asyik mah denang ke aing teh. Sok, kajian mempeng kaosna bodas. Hei, aing teh jaga penting demi Allah, aing pindah ke Sumedang ke penting teh. Emang tepuk kemaju doi? Oh, ya kena nganjuk dan bayar. Campan di latai ke purpuri tongko. Irungna liangna aja dua, aja rekapan saeutik. Bibir. Bibirna aja hiji geus beak pake nyocorokan sirum. Si Ayu. Terus. Dada. Dadana detak jantungna tinggal 5 detik per 10. Ngetek lain sama ulaki itu metak. Jadukur kerunu. Terus betengna mut-mutan. Betengna 5 tahun candi paraban ku si Ayu. Hai candi. Bing-bingna es peot beakun. Kaliwat, ayo kaliwat. Hah? Ayo nu kaliwat. Nanti ya. Tiluhur kehandap. Tiluhur kehandap. Tapi tiirun nepi ka sungut ati sungut nepi ka budung ati beuheung lompat ka dada ati dada aya manuk bungkukan aya ngadolo manuk. Manuk nangkukan. Kajen hayang ada manuk. Sok maneh. Nya eta aning hayang itu kan ayam manuk. Pan aku mah punya manuk 1000, kamu mah enggak ada. Ada aku juga piit. Piit keur mah leutik hirup pisan. Deuleuk kumane. Aing makan ke si dokter. Nya medoknya. Yo ngadeuleuna teh kitu tah. Heh. Busun. Paduli teh salaki bandur. Aya musikan. Hah? Aya musik. Paduli teh salaki batur. Lain lalaki meureun. Mimiaca tater nuhun. Eh, lalaki paureun meureun nya. Hah? Niru Piana. Hei, lain eta. Lain itu manusia Bayu. Ah! Salah nyokot. Ecina Rubiana. Lain Rubiana mah itu nyongclo. No eta. Si Ayu. Teu sudi. Ai kitu naha? Joget teh nyawer-nyawer. Ai kitu meunang duit ladang elarna pake meuli baso beak. Boro-boro da pahajat ge can nyawer. Tanyakeun. Eh. Penta heula ka pahajat ieu teh kudu diparios ka dokter anu ti Eropa. Jauh-jauh. Ai mah nya dokter. Kumaha ai suku-suku taing sia teh meneh rewel ari da ge. Jauh. Jauh mana dokter? Kage! Eren! Ayo ke penting pindah ke Sumedang sih ya teh. Corba ya piduli amat. Ayo apa hajatnya? Apa hajatnya cicing bayi dia tadi. Hah? Apa hajatnya kayak ngebolaikun sih ya teh. Los bayi syukur teh. Pet! Cicing kerdi. Mana sih teh mani lila? Kerdi bawa nyodai ke nyohante kena teh. Mau duit hante teh. Hei, ibu hajat tuh mana? Ibu hajat ke mana? Seret-seret ibu hajat lagi loh jangan. Hei ibu hajat ke mana? Adik-adik itu bawa. Woi. Woi. Gadeng. Ibu hajat obo. Di jerok. Oh berarti ke seduda ibu hajat. Oh kajen. Matak dibawa ku uing oge dage sorangan. Demi Allah. Jika tanggal cau jeng anakna. Sia. Ay sia. No penting menyobetan pemain. Pajak kain ini ke seduda sih ya teh. Duh demi Allah. Tak kacau jangan anak-anak. Demi Allah komentol isi piit. Gulis mong hante demi Allah. Buka selagi kapaksa. Heh. Bahulah main ke gulis jadah. Oh sih ya teh gulis. Tuh tulus nabrak nage. Gus,
guys, mata kabur penting. Punten. Ayo ke Sumedang ke penting. Ngajak dong. Bapak Ajat yang terhormat. Heh, sing mesra sio teh. Rupiah nama yang mesra. Pak Ajat. Demi Allah aing mah. Bapak Ajat nih. Ngaco aing isi bit. Lepen aja disalah kita tersudi dibakarkan ku aing ke Eropa. Demi Allah. Aduh, macan erek kentok yang ngomong. Jan, kerbeting ngimpin naon. Uka-uka keluar ya, Pak. Punten pang narikan, Pak. Bu Ajat, aternuhun. Atau bu... Bapak Ajat nyanyo, ya. Ceng, Bu Ajat dia. Mende bakar buku komo atau langsung ngeluarkan nubere buku mah. Bu Hajat, buku mau al. Hah? Bu Hajat alhamdulillah da cet nages beak rada kolea saeti. Hei Ganeng, ya ditanya. Ya tiba kowo. Kopo, aman, siap. Curing teta, ayo capek mau mawa Pak Hajat kadia datang kadek dianggurkan. Rezeki mah piit mau apa hili. Bodo amat. Bapak pang narikon mop. Tuja medalnya dola cek aing oke. Jat beres sabatang mah karunya bisi cerik. Aing mah lain ku masalah sabatang. Naon? Pang narikon itu di tadi siang ngomong baik. Sok. Aing mah geus menang ti buku 2550. Ti Bu Hajat 20.000 kurang 100. Bapak sakedap. Hah? Lain ku masalah berat nama mah duit entek ka dieu na ajeun ku duit bae hampang dari siapa di disundakeun olah kitu ngerakeun maksudna Pak Hajat nyandak aci sing teu ai sia mah jadi saruan heuh deuh di panada lem mah saeutik sok hatur nuhun hehe dalah duit ta dalah duit na ai sugandeng heuh aing mah 2000 perak meuli tarasi kita menang sapotong-potong acan Pak Hajat. Menang 2003. Aing geus sok meuli tarasi mah. Nama-nama bau tarasi demi Allah. Acan nu dadak nu dieu make bau. Ta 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 ta
Pernah itu kisah ngomong ada kesemenang gak buat ini dong di sisi aing teh. Anak dan iso nang ngomong. Hah? Ada barlok aing oke teh campur teh. Tadi ngomong ke Cina kudu nanti ganti Cina. Oh kaca sok diganti baru gede. Sok lah kemamane. Indramayu parantos sumping kudati Indramayu. Kudanu ti Indramayu. Hah? Ieu teh ti luar negeri manggung di Indramayu. Manggung di Indramayu jadi babani kana ka dieu. Aing salah panggung. Maksudna kudati luar negeri jalanna ka Indramayu. Ieu teh. Di Indramayu ka dieu naik beca. Oh aing teh salah. Teu. Tapi napa hayatna can nyawer? Hah? Pahajatna can nyawer. Eta teh yang heula huluna aya sabaraha? Aya 11. Manya 11 hitung? Hah? Hitung. Awewe. Atuh awewe. Pagawean awe lalaki bes eta digawekeun awe, digawe. Aing geus sarua tos. Digawe. Paduli. Aduh naik narese. Ah. Wadalim ka hade wadalim nitip. Anu geus-geus ke tujuh jahitan. Cicit aya keur usaha. Mang Dalim mah bageur ka aing mah. Poro-poro bageur. Hehehe. Bejakeun karubiahna ku aing. Tuh. Ho cicing aing geus nyaho mani teh hayang pake jeung pahajat mani gandeng. Aduh. Aya nyepak ku wing mah nyepak. Hah? Nyepak kudana nyepak. Ku aing ditungna. Sok. Bapak-bapak ibu-ibu nu ngadepal heureun hulu. Hah? Kumaha aing cicing? Ieu teh kudu teh Australia huluna teh alhamdulillah aya genep. Loba. Kumaha aing cicing? Sok. Hiji. Dua. Telu. Opat. Lima. Genep. Huluna lima. Pan genep pernah kadi. Hei. Aduh. Genep. Huluna lima. Sok sokona nama kumane itu. Sokona. Aing mah geus hulu. Hiji. Dua. Sabar. Asupin mane bangor. Engke pahajan ge ka dieu. Eh. Titipna. Lain si kami. Hatur nuhun pahajat. Acan. Latihan. Oh latihan. Latihan sukan bae heueuh. Geroan da urang geus karumpul sarerea maju totongna maju. Maju. Tong. Tah, kitu geroan sok. Gorong geus dareukeut heueuh. Ek dikamanakeun.
Ngenta dibalas, ngenta dibalas. Iya teh lamun teh salama mamangna pangaten sunat sanyawer ti isuk. Hagane enggak jalan ke kuaing teu mere-mere teteh. Ha? Teu mere di jalan. Si Upin mah moal bohong. Moal. Moal latah aing mah pokona mah dari ka Sumedang. Sok tunjuk. Hatur nuhun. Acan. Latihan keneh aing mah. Oh, latihan keneh. Sok kumane? Eta arek main heula. Oh kitu. Ke heula, kumang beureum perjanjian heula aing mah. Ayeuna tadi si Palebat disawer, si Upin Loba, disawer moal. Tanyakan ka ditu. Jak, so. Jak, woi, jak, woi. Si Upin narek. Lain jat. Bapak. Kuma aing, suku-sukut aing, rewel siat teh. Kopeng, ngedong wera dewe. Oh, erek, erek. Kemang berum, sok, kemang berum. Der. Woi. Alah, tobat. Masih saragim teh loba kahayang padul teuing aing mah teu hayang. Hah? Turusan si Sarkim aing mah era. Hah? Do aing mah. Kemah ke eta pahaja tukangeun geus nyawer tadi teh. Beda. Hah? Tibolah dia tapi teu katingali hawe mah. Eta pahaja teh teh. Tahan cek uing mati tadi macan ini. Kevin menikasep boga salaki acan. Hei Rubiah, pamajikan. Hah? Bating. Cok, jen siapa em? Karateng yang mata bas. Ayo pak kubu naya, ibu kubu. Hiji. Mananya? Dua. Dua. Tilu. Opat. Atur nuhun. Hei, Pak Kuma nak. Karap keng, ayo mereka semenang yang melirang damas sapotok. Senjang kirut saja tineng wayang. Thank you.
jeng si Ipina capeun. Ya teh capeun kudu disun. Tak. Lain disuntak. Ada ewek disuntik. Maya disuntrak teh. Kunaon disuntik nak. Uja. Jarum. Lain. Kujamban. Jarami. Nyawa kujarum kalau nyuntik mah. Maya kujarum. Kujarum. Opong. Hai demi. Demi Allah datu tong nate ke wong ini nate pada ke Sumedang. Bodo amat, penting mah di diolah tong mikiran ke Sumedang. Pan kena totong nate Sumedang na mau digaji. Kajan toing dagas diinjam separuh duit nak. Sama mau buka pisan. Capean kudu disuntik. Disuntak. Be, tanyakan ke Pak Hajat, Pak Hajat pake itu. Hei demi Allah tadi ke aing nanyakan ke Pak Hajat diberi 2500, tibu Hajat 1500 masih ngajuk. Maksud itu. Dengan tujuan pangnyuntikan ngenta apil. Oh. Disuntik ku jarum. Jarum coklat. Karba ya nu ikhlas naon. Jat bu. Jat bu, jat bu. Sungut-sungut kami nasi nu rewel. Sik de wersia biwirna. Thank you.
kanjeng Sugri getak ondo sedayana. Ringse kapi hatur.